dunia sedang berduka, betul. Indonesia sedang bersedih, betul. Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 276 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia. Setiap negara mengadakan peraturan yang ketat. Awal corona Indonesia ngayakeun PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Teberes ku PSBB datang PPKM. PPKM teu angeus, datang PPKM level 4. Jika bon cabe PPKM. Sakieu level 4 komo level 10 ngelel aing juga. Level 4 nggak selesai, mungkin ada level 3, ada level 2 dan level 1. Jadi secara aturan Satgas Covid, secara aturan pemerintah, sebetulnya berkerumun, kumpul ngariung seperti ini masih tidak diperbolehkan. Tapi berhubung orang legok nyenang gede kawani, orang legok nyenang besar keberaniannya, saya yakin bukan hanya keberanian, lain kawani, tapi orang legok nyenang besar keimanannya, besar keislamannya, besar keyakinannya, karena meyakini acara muludan, acara pengajian bukan untuk menularkan virus corona, bukan memancing virus corona, bukan menyebarkan virus corona, tapi acara muludan untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia. Betul. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Gara-gara corona liur kabeh. Betul. Nu ngojek tempat rame ngojekna, betul. Nu dagang tempat rame dagangna, betul. Supir angkot bingung setoran. Kurang semangat. Lu nggak jawab salam, didoakan sing loba duit. Kenceng sih karena duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malu wala banun ila akhiril ayah, wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani. Wa qala an-nabi aidan, man azama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum saya mulai sadajan kusim kuring dilajengkeun, hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul, sadayana nu hadir dina ieu wengi balik ka imam masing-masing, cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu keur boga penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur barokah hutang
ya katingali ya ibu-ibuna di kampung ya kompak banget Bang Emo kabeh ya mah. Mudah-mudahan balik ti dia sing kabalalayar hutangna. Eta nupang kencengna nupang gedena sia hutangna. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, melantunkan pujian kepada Rasul, warofa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikkan sorana, diluhurkan suarana, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Maka Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Semuanya salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibi. Angkat barangan tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Sekali lagi tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin keluarkan suaranya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi sabil ummah minal afati wan niqamah. Sekali lagi ilahi salibil ummah minal afati wan niqamah wa min hafi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Angkat suaranya bareng-bareng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Lanjut hiji pautan si Abdul Qadir Jalani. Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi. Yang punya handphone keluarkan handphonenya semua biar berkah. Alhamdulillah. Allahul kafi rabbunal. Semua handphonenya nyalakan. Kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Keluarkan suaranya. Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Prajurit pembela Rasulullah, bangkitlah untuk bangkitlah satukan hati musuh semuanya sampai berdarah demi agama dan negara tercinta. Murah harganya maju besi pengkhianat bangsa. Demi Allah rela binasa untuk agama. Wahai pembela Rasulullah, berjuang merangkak dengan mata takkan mundur.
Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kesepuhan nu aya di kampung naon ieu teh Neng? Legok nyenang. Wabil khusus kepada para mubalik yang tergabung dalam organisasi persaudaraan mubalik asatid Caringin, juga hadir pada malam hari ini organisasi Taman Ciawi Bersaudara pimpinan Kang Jajat. Bil khusus juga kepada Sayhuna Al Mukarram Punrai Ki Jetli beserta keluargina. Kita doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat dipanjangkeun umur sehat walafiat, amin. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, khususil khusus Sohibul Bed, Sohibul Alpuka, Sohibul Hajat, Bapakna beserta keluarga besarna, murangkali nu disepitan. Kita doakan mudah-mudahan pengorbanan hajatna, baik pengorbanan moral, material, harta, benda dan pikiran dibalas ku Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Kita doakan murangkali nu disepitan sing jadi murangkali anu soleh, amin. Kamana ce? Kamana? Kii atuh kenting kii acan diseri-serikeun. Cek aing ge mun ngaji teh make pempes atuh sia teh. Sakakarak aing saumur jadi mubalik ngaji pabelit jeung nu kieu iya tuh. Ya udah panitia supaya acaranya tertib, acaranya husu, ulah aya nu gada gidig wae, acara kita skor dulu. Hayu urang kieu babarengan. Di mana kieu na itu? Sia gara-gara kieu aing jadi poho nepi ka mana tuh bieu ngaji. Kita doakan mudah-mudahan murangkali sing jadi murangkali anu soleh, amin. Murangkali anu cerdas, amin. Menjadi calon ulama, amin. Mudah-mudahan membahagiakan orang tuanya dunia dan di akhirat, amin. Ya Allah ya Rabbal. Tehilap sareng tepoho dan tak lupa eta-eta keneh bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi tehilap kamurangkali. Mudah-mudahan kita doakan semua yang hadir pada malam hari ini Allah jadikan manusia-manusia menjadi ahli surga, amin. Sadayana bukan hanya berkumpul di dunia saja, tapi insya Allah dengan keberkahan peringatan maulid, dengan keberkahan walimatul khitan, dengan keberkahan sholawat, dengan keberkahan gemat tablik akbar, semua yang hadir Allah kumpulkan kembali di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, benderanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang babarengan lebet kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, waktos parantos nuduhkeun jam 2 kurang 3 jam. Penting teuing teu? Jawab yang kompak, penting teuing teu? Kuat tepi ka jam 3? Kuat tepi ka jam 3? Aisyah teh nitah ngaji apa maehan aing atuh? Bu, kita rorek ibu-ibu di dianya. Bu, ngaji tong panjang-panjang teuing. Intinya saja dunia sedang berduka, betul. Indonesia sedang bersedih, betul. Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 276 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia. Setiap negara mengadakan peraturan yang ketat. Awal corona Indonesia ngayakeun PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Teu beres ku PSBB datang PPKM. PPKM teu angeus datang PPKM level 4. Jika bon cabe PPKM sakieu level 4 komo level 10 ngelel aing juga. Level 4 nggak selesai, mungkin ada level 3, ada level 2 dan level 1. Jadi secara aturan Satgas Covid, secara aturan pemerintah sebetulnya berkerumun, kumpul ngariung seperti ini masih tidak diperbolehkan. Tapi berhubung orang legok nyenang gede kawani,
Orang legok jenang besar keberaniannya. Saya yakin bukan hanya keberanian, lain kawani, tapi orang legok jenang besar keimanannya, besar keislamannya, besar keyakinannya, karena meyakini acara muludan, acara pengajian bukan untuk menularkan virus corona, bukan memancing virus corona, bukan menyebarkan virus corona, tapi acara muludan untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia. Betul? Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Gara-gara corona liur kabeh. Betul. Nu ngojek tepati rame ngojekna, betul. Nu dagang tepati rame dagangna, betul. Supir angkot bingung setoranana, betul. Tukang bisnis ada reueuh duitna, betul. Jang, boro-boro supir angkot, boro-boro tukang ojek, boro-boro tukang bisnis, catat, gara-gara corona mubalik korik bangkrut. Haram jadah ka corona. Siagi hadroh bangkrut aing nyaho. Betul. Tukang sound system bangkrut, tukang tenda bangkrut. 38 panggung bulan Rajab kamari, Bu. Saya 38 panggung bulan Rajab kamari. Gara-gara corona Tangerang, Serang, Pandeglang batal kabeh. Pemajikan aing ngadadak jadi begang. Kurang berkah. Kemana-mana riweuh kudu make mas. Jawab yang kompak, kemana-mana kudu make mas. Keluar imah kudu make. Kamol kudu make. Ka balai desa kudu make, ka kecamatan kudu make, ka pasar kudu make. Tatangga aing masker teu boga kutang pamajikanna dipake. Anu penting mah aya talian ka tukang. Gara-gara corona pemerintah teriak-teriak, "Hei masyarakat Indonesia, sekarang sedang pandemi, wajib pakai." Bu, saya ketua MUI Kecamatan Caringin. Demi Allah, lain 100%, 1.000.000% saya dukung program pemerintah. Masyarakat harus wajib pakai masker. Tapi pertanyaan ti aing, apa bener nu make masker dijamin bersih corona? Apa bener nu make masker dijamin terkena corona? Apa bener nu rajin make masker dijamin tidak tertular virus corona? Hei, kalau memang benar masker menjamin tidak kena corona, kenapa 800 dokter di Indonesia anu kena corona? Apa dokter nyengsol make masker? Nah, betul. Pemerintah gorowok deui, masyarakat Indonesia wajib cuci. Sing tarik bantuan aing geus serak ya. Masyarakat Indonesia wajib. Bu, saya dukung bukan 1.000.000%, 3.000.000%. Saya dukung program pemerintah. Masyarakat untuk menghindari wabah wajib sering rekam mana atuh sia. Budak jigana citakan malam Rebo sia nya. Budak ayeuna mah kos kitu, Bu. Da budak baheula mah boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ge ngadegdeg, betul, Bu? Budak baheula mah boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ngadegdeg. Budak mora ayeuna ka ustad minta seuneu. Tan sori seuneu tan. Sakalian jeung rokona goblok sia. Nah, kok si eta we nu liwat tadi tah. Eta teh hareupeun aing kumaha hareupeun bapana. Kadang-kadang bapana keur ngaroko bari ngopi jengkat hareupeun kolotna turna kadupak jumpalik nangkara. Manukun dileret sorry beh. Masih mending nyebutna babeh ka bapana bokap. Aya inungna nyokap. Aya akina nyakop. Datang ninina nyokep. Pandeta teh salah inung bapana kene, kadang-kadang inung bapana ge sarua keur anyar panganten mah bahasana teh lebay. Oh, penganten baru mah ibu teh kasalaki, suami teh dipuja, dimanja menikos raja. Eueuh salaki dahar di dapur di kamar. Salaki rek ka dapur ge teu meunang ku pamajikanna, ulah aa bau acup. Nyebut asup ge kuat acup. Pan anyar panganten bahasa teh sok dicadel-cadel eta awe teh ngadadak monokan. Nyebut kancing lesot ya aa encing encot. Naon bisa encing encot kancing lesot.
Anyar panganten bahasa teh kuat romantis salaki ka pamajikan nyebut teteh pamajikan ka salaki aa teteh ayah ibu mama papa mami papi ami api emi bihun sia ka ditu. Komo panganten anyar ayeuna bahasa geus teu harti nini mah geus moal ngarti. Salaki ka pamajikanna mau kemana beb? Cek pamajikanna kesini ai. Nyaho teh sejarah ai jeung beb eta teh ngobrol hayam jeung bebek. Serius ai. Ayam nanya ka bebek mau kemana beb? Cek bebek kesini ai. Eta sia disebut bebek dararaek we. Najis ai naudzubillahi min. Oh anyar panganten mah dicadel-cadel. Dulu saya waktu pengantin baru sama istri saya sama romantis bu. Mereka onangan usum hujan boga payung dua usum hujan hayang hiji we payung teh. Kajen pas sandak-sandak oke. Pemajikan nyekelan kana leungeun ka genteng leungeun aing cicing. Leumpang mapai galengan ai sorodot cumpalik teh ragrag. Ngomongna teh cadel aa eupis. Atuh aing jadi mulut cadel anyar panganten. Anyar panganten mah ibu pamajikan bogorowokan ayang angul nyebut anggur ge angul 7 kilo ku aing dipangmeulikeun. Ayang eluk nyebut jeruk eluk ayang eluk 8 kilo ku aing dipangmeulikeun. Ayang apel 8 kilo ka Ciawi dipangmeulikeun. Geus boga anak 3 ayeuna mah. Ayang anggur leunca usahakan. Ayang apel terong sarua keneh. Ibu, jadi kembali lagi masyarakat Indonesia wajib cuci. Bu, kita dukung bukan 1 juta %, 3 juta % saya dukung program pemerintah masyarakat wajib bebersih cuci tangan. Oh saya ikutin, aing ge nurutan. Asup ka kantor aing kokobok, asup ka kecamatan kokobok, ka mall kokobok, ka material kokobok, ka imah kokobok, ka ditu kokobok, ka dieu kokobok, aing nyatu henteu. Biasanya geus kokobok mah daharang. Tungtung nama corona teu beunang beuteung aing ku kurubuk. Pemerintah, ibu, saya tanya, apa benar nu rajin cuci tangan dijamin terkena corona? Apa benar nu rajin cuci tangan dijamin bersih corona? Apa benar yang rajin cuci tangan dijamin tidak terkena corona? Catat, kalau memang benar cuci tangan menjamin tidak kena corona, kenapa 1.600 lebih perawat di rumah sakit Indonesia yang terkena corona? Apa perawat tara kokobok? Betul. Pemerintah ngagorowok doi. Masyarakat Indonesia sekarang sedang pandemi corona. Untuk meningkatkan imun tubuh, untuk meningkatkan daya tahan tubuh, masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Ini tah makanan yang bergizi ai mere raskin pan goblok. Raskin beras orang. Pernah nepi teh kalagoknya nang. Paingan loba budak beungeut na kos raskin atuh sia. Meni bear kitu ih. Raskin beras orang. Nu bear. Bau loba kutuan. Hejo. Teu ngeunah. Pak RT boro-boro jelema hayam aing ge gering adahar biasa. Mohon maaf, saya bukan tidak setuju raskin, saya bukan tidak setuju dengan beras raskin, tapi tolong catat, negara kita ini negara kaya, negara kita ini negara benghar. Tolong catat, tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali bangsa dan negara Indonesia. Hadirin, tidak ada bangsa dan negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali bangsa dan negara Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Kenapa Belanda 350 tahun betah di Indonesia? Karena Indonesia kaya. Kenapa Jepang 3,5 tahun di Indonesia? Karena Indonesia benghar. Kenapa sekutu datang kembali ke Indonesia setelah kemerdekaan? Karena Indonesia benghar. Saudi Arabia benghar neng. Saking bengharna, Raja Salman kamari jalan-jalan ke Indonesia 800 orang dibawa. Ieu teh son teh kos nu alus tapi eungap aing bingung ya. Coba Kang, powerna gedean Kang. Eungap ieu.
Tapi rata-rata lamun soncan gantung ge sok teu ngap. Sing tarik ke power-powerkeun eta na. Powerna. Tes. Tah, itulah nyaah-nyaah. Sora aing nu beak. So, tes tak gitu. Nges. Nyaho kene aing atuh. Aing jadi pohon tapi ka mana bias. Saking beungharna Raja Salman jalan-jalan ke Indonesia 800 orang dibawa. Jokowi kemari ke luar negeri aing teu diajakan. Saking kayanya Raja Saudi mau turun di Halim Perdana Kusuma di Jakarta, dia bawa tangga sendiri, tangganya terbuat dari emas. Pas dipasang tangga dari Jakarta, tanggana mogok lebok sekalinya. Saudi Arabia kaya, tapi kekayaan mereka hanya ada di dalam bumi. Emas mah Indonesia ge beunghar. Gunung Pongkor ratusan tahun digali tebeak-beak, Gunung Keresek di Cigudeg emasna tebeak-beak, Gunung Julang di Cipanas Mbah tiap hari diambil nggak pernah habis, Gunung Rosa di Sukabumi emasnya di Cokotan unggal poe tidak beak-beak. Freeport Irian Jaya tambang emas terbesar di Indonesia, lain 1 kilo 2 kilo tonan emas unggal poe di Cokotan tebeak-beak. Jawa Timur Jawa Tengah emasna mungkin loba, emas Karyo, emas Jono, emas Bambang, eta mah emasna lain koneng geuneuh. Tapi walaupun Saudi kaya, tapi kekayaannya ada di dalam tanah, di luar bumi. Tanahnya tandus, tanahnya gersang, tanahnya hanya hamparan padang pasir yang luas. Beda dengan Indonesia. Saya tanya, negara mana yang punya 37 provinsi, hanya satu bangsa dan negara Indonesia? Negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa? Hanya Indonesia. Negara mana yang punya pedoman Bhinneka Tunggal Ika? Indonesia. Negara mana yang punya Pancasila? Indonesia. Saya tanya, jawab yang kompak. Negara mana yang punya ribuan pulau-pulau? Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Neng, di Indonesia suku bangsa loba. Suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Hayam, suku Embe, suku Kebo, suku Sapi, usia suku Jebrak, usia suku Hidung, Indonesia suku Rorome. Namanya loba di DG suku atuh. Saya tanya, negara mana yang punya ribuan bahasa? Menurut Profesor Dr. Sutomo, ahli sastra dan bahasa, di Indonesia itu ada 1126 bahasa. Hitung barang-barang yang aing. Hiji bahasa Sun, sing tarik Sun, Jaw, Iri, Papu, Maluk, Madur, Makas, Madur, Manad, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Minahasa, Palembang, loba. Tapi nupang beungharna bahasa se-Indonesia nganukur hiji, bahasa Legok Nyenang. Tepuk tangan untuk Legok Nyenang. Oh, bahasa Sunda mah bahasa pangbeungharna, Neng. Nyebut dahar ke di Sunda mah loba. Dahar, daang, mam, mamam, tuang, neda, ngawadang, nyatu, jajablok, lolodok, tetegek, ngelebok, gegars. 13. Bahasa Indonesia mah nganukur hiji. Makan deui. Kiai lagi makan kambing, lagi makan kiai jeung embe sarua. Palurah lagi makan bebek, lagi makan lurah jeung bebek mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, palurah nuju tuang, budak eker emam, bapak eker dahar, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat keur jajablok, jablay keur ngalebok. Beda. Maneta orang Sunda teh lamun ka Jakarta sok ngerakeun. Orang Sunda mah lamun ka Jakarta sok mamawa penyakit. Penyakit mah saya mah ini mah ya begitu mah. Tapi aing kadang-kadang sok kesel oge ka orang Sunda. Orang Sunda teh penyakitna hiji, sok tahu belagu. Kadang-kadang nini teu bisa bahasa Indonesia sok maksakeun ya. Kemarin kita tangga aing aya nini gogorowokan ke orang Jakarta pan ngerakeun. Hei, jangan main ke sana. Di sana jalannya leueur. Kayak bahasa Indonesia leueur. Nanti kamu tikosewan. Tikosewan. Bu, saya ini asli orang Cimande.
7 turunan aing Cimande Pak. Bu, saya dilahirkan di Cimande dan dibesarkan di Cimande. Bukan saya bangga, catat. Saya sangat bangga jadi orang Cimande. Pertama, pencak silat tertua di dunia itu Cimande. Yang kedua, Cimande terkenal dengan panti rehabilitasi patah tulang. Ki Jet Li asli ke Cimande. Karena Cimande punya minyak balur Cimande. Keluarga besar saya keluarga besar ahli patah tulang. Kakek saya punya rumah sakit besar, pasiennya banyak, ahli patah tulang. Bapak aing ahli patah tulang, uwa ahli patah tulang, mamang ahli patah tulang, adi ahli patah tulang, lanjut ahli patah tulang. Nganukur aing itu bisa. Aing mah ahli patah hati. Jadi giliran parawan randa dinyenyeri aing bagian anak itu. Bapak saya umurnya udah 70 tahun. Kadang-kadang pan ngomong bahasa Indonesia sok ngacapruk. Aya orang Bekasi pasien rek diurut, kata bapak saya, ayo silakan nangkuban. Ya pasien ngahulang naon nangkuban. Untung abdi sok hadir, tengkurep. Kata pasien geus tengkurep ngaliuk deui, mau diapain saya Pak Haji? Cek bapak saya, ya mau saya derak-dekin. Kata bahasa Indonesia derak-dekin naon tuh? Saya tanya negara mana yang tanahnya subur, jawab yang kompak Indo. Negara mana yang tanahnya makmur? Negara mana yang tanahnya serba ada? Aing nanya di Indonesia duren aya, sintarik duren aya, kalapa, alpukat, jagung, gedang, cau, peuteui, jengkol, sampo. Tapi sampo aya di Indonesia, sampo aya. Di dia sampo aya. Ai sampo ngeunah digoreng, ngeunah dikulup, dihakan. Bisa digoreng, dikulup, digoreng, digoreng, dikulup, itu dihakan. Aneh-aneh wae sih etanya. Ada yang ngomong Pak Ustadz di Indonesia korma nggak ada. Kata siapa nggak ada? Di Aceh 30 hektar kebun korma berbuah, di Kalimantan 24 hektar kebun korma berbuah, di Cilacap ada kebun korma 19 hektar, mayarna 80.000 bisa metikan korma di tangkana berbuah. Rahmat Yasin melak korma di Dayeuh Jongol hari ini berbuah. Aing nanya, naon di Indonesia nu aya kabeh? Naon jang? Ontak tingali ku sia ka Taman Safari. Ajigana sia eta can ka Taman Safari teh sia. Ngerakeun sia Taman Safari kebun binatang ngabuadeg ontak. Betul Bu. Tapi tolong catat, walaupun Indonesia tanahnya subur, Indonesia tanahnya gemari para pilo jenawi toto tentrem kertora harjo, makanannya paling bergizi. Catat, makanan bergizi tidak menjamin manusia tidak kena corona. Kenapa? Wali kota, bupati, Pangeran Charles anaknya Ratu Elizabeth, Pangeran Donald Trump presiden Amerika, mereka terkena corona padahal makanannya paling bergizi. Tapi tatangga aing si Udin nepi ka enak macul teu kena corona. Nu aneh pisan nu gelo teu kena corona. Kenapa nu gelo teu kena corona? Dia hebat tuh, jaga jarak. San rek kadegetan nu gelo atuh. Timbul pertanyaan dari masyarakat yang ada di Legok Nyenang, Pak Ustadz, lamun makanan tengah jamin, masker tengah jamin, termasuk cuci tangan tengah jamin, apa yang menjamin umat Islam supaya terkena corona? Urang tanyakeun ka au, tanyakeun ka Alkur, ulah loba teuing tatanya ka dok, nanya ka dokter mah lieur. Cek dokter nu hiji, Pak Ustadz, corona emplu jahe digeprek asupkeun cihaneut inum cager. Cek dokter nu hiji, nggak bisa, corona ini penyakit mematikan, jutaan yang meninggal dunia. Cek dokter nu hiji, corona muriang jeruk nipis peret pakai madu inum cager. Cek dokter nu hiji, nggak bisa, apalagi punya komorbid, punya penyakit bawaan, punya ginjal, punya jantung, punya asam urat, hipertensi, darah tinggi, punya diabetes, bisa menyebabkan kematian. Cek dokter nu hiji, corona batuk kayu putih cak celakeun karena cai panas sedot cager. Tungtungna aing nu lieur, ieu dokter mana nu bener. Betul. Orang tanya
Al-Qur. Sing tarik tanya ka Al-Qur. Urang tanyakeun ka Allah matarabo, Allah tara ingkar jan. Innallaha la tuhliful mi'ad. Allah tidak pernah bohong, Allah tidak pernah ingkar janji. Nu sok bohong mah lurah. Lain lurah di dieu lurah aing. Nu sok bohong mah bupati, betul. Nu sok bohong mah gubernur, betul. Nu sok bohong mah presiden, betul. Allah nggak pernah bohong. Orang tanyakan ke Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Ya orang legoknya nang dapaleun sih. Ini saya juara qori tingkat provinsi Jawa Barat. Jadi tahun 2006 saya pernah mewakili qori perlombaan qori di provinsi Jawa Barat. Saya perwakili Kabupaten Bogor. Alhamdulillah tahun 2006 di provinsi Jawa Barat Ustadz Entis qori terbaik juara pertama. Alhamdulillah. Kebenaran peserta 5 orang no opat tedararatan. Atuh jadi aing nu juara. Peserta terdatang, qori terdatang, tungguna aing jadi peserta, aing jadi qori. Balik teu mere piala, meuli aing di pasar anyar. Nepi ka ayeuna piala nu ngarebutkeun atuh piala-piala aing. Ayo sekali deui. Qad aflaha man tazakka. Sing semangat aing maca Allah teh. Ibu, maca Allah teh kudu panjang. Semakin panjang jawaban Allah, semakin besar pahalanya. Jadi lamun hayang ganjaran panjang ngajawab Allah nasi. Ya lamun leungeun can kahana pula wakareun. Ayo bantuan. Anu teu maca Allah didoakeun balik ti dieu bisul sia 8. Qad aflaha man tazakka. Coba pangitungkeun bara hiji nini nupaeh. Atuh leuheung geus sia balik jadi teu boga panyakit sesak napas. Berbahagialah buat orang yang menjaga kebersihan. Berbahagialah buat orang yang selalu bebersih. Berbahagialah buat orang yang selalu bersuci. Berbahagialah buat orang yang selalu berwudu. Jadi umat Islam lamun mungkin aku wabah corona, lain corona tapi ribuan wabah yang akan datang. Nomor kahiji umat Islam kudu rajin wud. Sing tarik semua jawab kudu rajin wud. Pemerintah nitahna kokobok doang. Lamun corona teu dina leungeun beres kokobok. Pertanyaan ti aing kumaha lamun corona nempelna ceuli? Apa pemerintah rek gogorowokan deui masyarakat Indonesia sekarang wajib cuci ceuli? Tapi umat Islam geus komplit 14 abad yang lalu, 1400 tahun yang lalu baginda Nabi sudah mengajarkan kepada umat Islam. Umat Islam lain nganu diajarkan kokobok, tapi umat Islam diajarkan bagaimana cara cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Hei Pak RT, sampaikan kepada Satgas Covid, bejakan ke pemerintah. Islam bukan hanya diajarkan cuci tangan, lebih ka cokor kita di kumaku Islam. Saya tanya, hebat cuci tangan, hebat wudu. Sing tarik hebat wudu, hebat cuci tangan. Lamun corona nempel dina letah, umat Islam diajarkan kekemu. Minta kekemu teh sing bener cokot cai sasiuk asupkeun kana baham kungkurahan di jero bisi coronaan, kucerak ka kiri, kucerak ka kanan, kucerak ka hareup, kucerak ka tengah, kucerak kana elak-elakan. Ger eta corona di jero lieureun, gubrag ka ditu, gubrag ka dieu paeh. Corona nempelna dina irung. Islam diajarkan bukan cuci hidung, tapi ngingsreuk cai kana irung. Ya kadang-kadang umur 50 tahun wuduna pas kieu tah. Eta mah noelah niru.
Tingali wudu yang baik, Fathul Muin, lihat I'anatul Thalibin, lihat Syarat Takrib, lihat semua kitab-kitab fikih. Cokot cai sasiuk, tempel handapun irung, sedot, tong tarik teuing bisi lieur. Cicingkeun di tengah-tengah, jepit ku tungtung curug, tungtung jempol, awahan saeutik, jering 6 kilo, corona kabur. Corona nempel dina beungeut, goslul wajing ngubah beungeut, corona nempel dina leung dina sikut. Pemerintah mah ditana kokobok doang, Islam tidak. Goslul yadaini ila mirfaqaini, ngubah leungeun teh kudu kana sikut. Corona nempel na ceuli, ngubah ceuli. Corona nempel na buuk, ngubah buuk. Corona nempel na rorombeheun. Eta rorombeheun hese bahasa Indonesiana. Kamari kita tengah aing datang ka dokter. Dok. Ka dokter mah nyebut wa dokter teu aya. KBG dok, eta teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar dorok dok. Tiga kerupuk kulit. Dok, ada apa bu? Saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Merombeh. Coba lihat tuh dok, belah-belah kayak galengan. Cek dokter itu mah obatnya gampang. Apa bu? Apa dok? Menggusruk. Jadi obat merombeh menggusruk. Lamun corona nempel di rorombeheun cokelan besi aya coronaan. Jadi pertanyaan dari saya, tolong jawab, di mana cicingna corona buat umat Islam yang rajin wudu? Sapoe kudu 5 kali wajib umat Islam mah. Saya tanya, hebat cuci tangan, hebat wudu. Nomor kedua, wa zakaros marobbihi, umat Islam kudu loba eling ka au. Harus ingat sama au. Saya minta tidak yang tidak jawab, semua jawab. Ini pertanyaan tauhid. Sing tarik ngajawabna, nu nyieun langit saha? Nu nyieun bumi saha? Nu nyieun dunia saha? Nu nyieun manusia saha? Nu nganterkeun corona saha? Nu nyagerkeun corona saha? Nu ngancerkeun corona saha? Kalau semua yakin ke Allah, arek naon make sieun corona, hidup sesuai protokol kesehatan, dan umat Islam kudu loba eling ka Allah. Makanya aya sholawat hebat, orang baca bebarengan. Namanya sholawat tibil qulub. Neng dengekeun. Sholawat sipak. Lamun cek orang Cimande mah sholawat dokter. Sabab penyakit naon ge cager. Pengarangna Syekh Dardir, ada yang mengatakan Habib Abu Bakar bin Salim. Kasep, lamun aya jelema maca sholawat sifat, jangankan penyakit johir, penyakit batin Allah hancurkan. Yang punya penyakit jantung anu geus diring, anu eungap wae tong pusing, geus beres salat baca sholawat sifat 11 balik, minta ka Allah, ya Rob sembuhkan jantungku dengan perantaraan sholawat sifat. Boro-boro nyagerkeun jantung, nyieun jelema ge teu riweuheun. Yang punya penyakit diabetes, gula, yang punya penyakit darah tinggi, tejager-cager tong sieun, geus salat baca 11 balik sholawat sifat, minta ka Allah, ya Rob dengan keagungan sholawat sifat, dengan keberkahan sholawat sifat, sembuhkan penyakit yang ada dalam tubuhku. Cager. Bapak-bapak boga penyakit buduk, atel, untuk kudu sholawat sifat ku jawe kotok ke cager atuh siapa? Namun diriweuh-riweuh ting sholawat sifat. Ibu-ibu boga penyakit sirik, awas ulah sirik. Ieu penyakit sirik ku dipikeun cangkel hate. Tatangga meuli kulkas ya nu beku. Tatangga meuli termos ya nu ngagolak. Tatangga meuli motor sia nu ngagerem. Tatangga meuli sawas ya nu darah tinggi. Tatangga nyieun imah sia nu setruk. Tatangga meuli imah di sia nu paeh na jadi riweuh atuh. Ngeus pikeun boga penyakit sirik, pidik, dengki, ujub, ria, takabur, jahil, kaniaya, dendam, nyeri hate ku batur, dendam, punungan, baperan. Teu kaom saeutik dikana statuskeun, cuy gila aing. Nu macana di daek sia maca wae deui. Urang bersihkeun penyakit hate dengan sholawat sifat. Karena dengan sholawat sifat Allah hancurkan penyakit johir dan penyakit batin. Semuanya siap hadroh aya keneh teh hadroh. Ayo kita baca sholawat sifat. Saya minta keluarkan suaranya. Nyalakan dulu belitnya. Anu boga handphone tadi hurungkeun, mudah-mudahan balik tadi rusak si handphone. Saya minta semua nyalakan dulu belitnya. Tong sieun ku baterai, entongnya aku handphone. Kita agungkan karena Rasulullah akan hadir bersama kita semuanya. Saya minta yang punya handphone semuanya nyalakan. Angkat ke atas semua. Allahumma sholli
ka Allah wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala. Sekali lagi hadro wa sallim bareng-bareng Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawaiha wa akhiratil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa la kita ambil berkah dengan Syekh Asari wa sallim ya lal waton ya lal waton ya lal waton ya hubul waton bidal iman wala takum semua itu ya lal waton esya biladi antaun wa mufaqoma kullu mayya dika yauma qamiha yalqaimama kullu mayya dika yauma qamiha yalqaimama. Semua raka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan salahkan nasibmu, bangkitlah hai bangsaku, Indonesia negeriku, panji martabatku, siapa datang menghadangmu kan binasa di tawadurimu, siapa datang menghadangmu kan binasa durimu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jadi nomor kedua sholawat sip. Jawab yang kompak sholawat sip. Nomor katilu pasolla kudu rajin sol. Sing tarik ngajawabna kudu rajin sol. Bu, saya tanya, ulah dilegok nyenang masjidna mewah, masjidna agreng tapi usina kararosong. Lamun subuh dilegok nyenang aya 500 orang eueuh. Ibu jawab sing tarik, lamun dilegok nyenang subuh aya 500 orang eueuh. 400 300 200 orang 150 Aisyah laki sia kamarana atuh hees innalillahi. Bu, lamun boga salaki jam 5 hees kene wae nyokot termos leom jang naon gableng salaki tara salat subuh. Jadi kuncina tilu, hiji kudu rajin wud, nomor kedua loba eling kaau, nomor katilu rajin sol. Insya Allah umat Islam boro-boro wabah corona, ribuan kos corona umat Islam tidak akan terkena lamun umat Islam selalu menjalankan yang tiga yang disesuaikan dengan Al-Quran. Insya hadirin, saya minta temu kabubar lamun can ditutup doa ya gagalna acara mau balik turun nu hadir baralik tungtung nama nu ngadoa dihareup kieu we sorangan. Nu tadi mah tulang, nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging. Jadi ulah nepi ka tulang diletakan, daging digegelan, kulit digeregetan, air rek dibere sumsum parali. Nu pangeunahna mah sumsum ta jeroan tulang diketruk-ketruk teh gurih. Jadi ulah nepi ka sajam, 2 jam, 3 jam, arek menang rahmat, rek menang magfirah, Allah rek nonkeun rahmat jeung magfirah baralik. Akhirna urang balik ka imah teu mawana naon, teu milu muludan, teu milu pangajian, sabab ninggalkeun doa muhul ibadah. Doa itu adalah sumsumnya ibadah. Saya minta jangan dulu pulang sebelum ditutup doa. Nu balik di heula dileg-leg juri. Assalamualaikum diancam wae. Bu,
sebelumnya saya mau kasih ijazah. 2 bulan sebelum corona datang saya umroh. Kebetulan saya pembimbing umroh. Mitohana Ustadz Yayat almarhum beserta adenya itu umroh sama saya. Mudah-mudahan orang dia sing daftar umroh, amin. Saya tanya hayang ke Mekah. Hei, hayang ke Mekah. Boga duitna. Ada kira ke Mekah nanti sih. Tapi mudah-mudahan teu make duit oge loba nu ka Mekah menta duitna ka au. Geus daftar can. Atuh rahasia komo. Daftar encan duit teu boga hayang ka Mekah. Bu, tapi insya Allah teboga duit terdaftar daftarna ka Allah minta duitna ka Allah kabeh nu hadir penting ieu Allah jadikan umat yang bisa jarah ke tanah suci Mekah dan Madinah. Hadirin, saya kasih oleh-oleh. Saya kebetulan 2 bulan sebelum corona datang umroh. Saya ketemu dengan ulama besar di Mekah. Catat ya, di Rosepah ngaran ulamana Said Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Beliau pengarang ratusan kitab. Saya kalau ketemu ulama besar nganukur 2, hiji minta dinasihatan agama, nomor kedua minta wiridan. Pas dibere wiridan dibere istighfar, nyahun aing loba dosa. Saya tanya, ya Syekh jang naon ya istighfar? Beliau menjawab, saha jelema nu maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura. Dosa sagede naon ge dihampura dan dosa sebanyak apapun dihampura. Catat Ibu, saha jelema nu maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura. Dosa sagede naon ge dihampura dan dosa saloba naon ge dihampura. Saya tanya, hayang teh istighfarna? Sing kompak jigan umum hayang teh istighfarna? Baca nges maghrib 3 kali, nges subuh 3 kali. Lamun teu kuat nges maghrib 3 kali. Lamun sangeuk nges maghrib 2 kali. Sangeuk keneh wae nges maghrib sakali. Masih keneh sangeuk memeh HS. Daripada nyonyo handphone memeh HS baca istighfar eta sakali. Masih keneh sangeuk heuh kumaha sia we eta mah. Diamalkeun heuh teu kajen aing jadi nu riweuh atuh. Mudah-mudahan bisa diamalkeun. Amin. Sok anu hayang ijazah, anu hayang boga istighfarna keluarkan suaranya. Hari ini saya ijazahkan dan saya berikan kepada masyarakat yang hadir di Legok Jenang. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta keluarkan suaranya supaya menggema. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Sakali deui keluarkan suarana yang di belakang mau hayang ijazah keluarkan suarana. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya Syakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Urang nazomkeun, urang lagukeun sing husu hatena aminan ke siiranana karangan saya pribadi. Yo bebarengan. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Astagfirullah Rabbi ya Sabur. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Astagfirullah Rabbi ya Sabur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Babarangan istighfar. Astagfirullah. Jangan pakai mic supaya kadenge jamaah.
Semua astag. Robbi ya sakur ya sobur. Sakali deui astag. Robbi ya sakur. Robbi ya sobur. Tarikeun sarana astag. Robbi ya gofur. Min kulli gurur astag. Robbi ya gofur. Min kulli gurur. Angkatkeun pandanganna aminan doa abdi sing tarik aminan babarengan. Ya Allah Gusti abdi hampura tina sadaya na dosa-dosa jantenkeun abdi jalmi bahagia bahagia dunia jeung akhiratna jantenkeun abdi jalmi bahagia bahagia dunia jeung akhiratna. Semua astag. Robbi ya sakur. Yang di belakang keluarkan suaranya astag. Robbi ya sobur. Sakali deui astag. Robbi ya sakur. Robbi ya sobur. Semua tarikkan suarana astag. Robbi ya gofur. Min kulli gurur astag. Robbi ya gofur. Min kulli gurur. Angkatkan di pandangan aminan. Ya Allah Gusti abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimulyakeun jantenkeun abdi jalmi nu cinta cinta ka nabi jeung ka ulama jantenkeun abdi jalmi nu cinta cinta ka Gusti jeung ka agama. Istighfar astag. Robbi ya sakur. Robbi ya sobur. Robbi ya sakur. Robbi ya sobur. Kencengkeun kabeh astag. Robbi ya gofur. Min kulli gurur astag. Robbi ya gofur. Min kulli gurur. Husukeun sadayana hatena. Ya Allah ya Rabbi ya Ilahi lindungi abdi ku rahmat Gusti jauhkeun abdi ti siksa Gusti dibungakeun ku syafaat Nabi jauhkeun abdi ti siksa Gusti dibungakeun ku syafaat Nabi. Astag. Robbi ya sakur. Astag. Robbi
Rabbi ya sabur astag Rabbi ya sakur Rabbi ya sabur sabur astag Rabbi ya ghafur min kulli gurur astag Rabbi ya ghafur kulli gurur. Hadirin nyaah urang bebarengan ngadoa. Saya minta anu jalan-jalan eureunlah jalan-jalan anu keur gada gidig eureunlah gada gidigna bisi ngaganggu dulur-dulur anjeun rek husu ngadoa. Anu keur heureuy eureun heula heureuina. Yang sedang bercanda berhenti dulu bercandanya. Anu keur ngobrol eureun heula ngobrolna. Era penting ayeuna saya yakin baginda Rasul hadir di hadapan urang. Amin. Saya yakin legoknya nang penting ayeuna dikulingan ku miliaran malaikat-malaikat Allah. Doa nu diaminan ku malaikat jeung Rasul mustahil ditolak Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan malam hari ini Allah bukakeun 7 pantol langit untuk menghadirkan doa kita di hadapan Allah. Hadirin, saya yakin di tempat ieu anu keur boga panyakit teu cager-cager, anu keur boga masalah can beres-beres, anu keur boga kahayang can dikobul-kobul. Saya yakin di tempat ini anu keur boga unek-unek, anu keur boga kanyeri, anu keur boga masalah, anu keur boga kahayang, anu boga cita-cita, ada yang punya keinginan. Penting ayeuna urang bejakeun kabeh ka Allah. Mudah-mudahan balik ti dieu doa urang diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Dan saya berdoa mudah-mudahan malam hari ini menjadi malam yang mustajab doa-doa kita. Amin. Dan saya yakin di tempat ini ada yang sedang punya dosa. Besi anu pernah ningakeun salat. Hadirin, sakali ningakeun salat dengan sengaja, demi Allah 500 tahun di neraka jahanam. Besi aya di antara orang anu pernah zina. Auzubillah. Bisi ayah di antara orang anu pernah minum arak. Bisi ayah di antara orang anu pernah ninggalkan puasa. Sakali ninggalkan puasa dengan sengaja, demi Allah mau bisa katebus dengan puasa seumur hidup. Bisi ayah di antara orang penting ayah anu pernah berbuat dosa kepada orang tua. Hanya satu dosa yang akan Allah buktikan di dunia, yaitu dosa kepada orang tua. Penting ayeuna orang tobat kau. Tubu ilallah taubatan nasuha. Tobatlah kalian kepada Allah dengan tobat yang sebenar-benarnya tobat. Kullu nafsin za'iqatul maut, karena besok, lusa ataupun malam hari ini balik ngaji, mungkin saja Allah mengambil nyawa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mangga angkatkeun panangan. Nu keur ngobrol eueuh ngobrolna. Ulang ngaganggu dulu-dulunan rek usung ngadoa. Di mana sim kuring nyebutkeun lafaz ya Allah, tumpulkeun sirah, pereumkeun panon, husukeun hate. Ulah luak lieu kakencak kakatuhu. Bisi aya dirigireun urang nu keur ngobrol keneh teuing, mungkin teu boga era di hadapan Rasulullah. Bisi aya gigireun urang nu masih keneh bercanda heureuy batur ngadoa teuing, mungkin Allah teu mere cahaya taufik hidayah kana hatena untuk bisa merasakan nikmatnya berdoa husud di hadapan Allah. Sabab di poe kiamat jelema dihisab dipanggil ku Allah lain hiji 2 3 4 urang, tapi saurang-urang dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Pikirkeun diri urang. Di mana simkuri nyebutkeun lafaz ya Allah, tumpulkeun sirah, pereumkeun panon, husukeun hate, sok kabeh ceceritan sabeak-beakna ka Allah. Nu boga panyakit bejakeun ka Allah, nu boga kanyeri bejakeun ka Allah, nu boga masalah bejakeun ka Allah, nu boga cita-cita bejakeun ka Allah. Yang punya keinginan ceritakan kepada Allah, terutama yang punya dosa tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala rasulillahi ajmain. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azima sultani. Allahumma gfirli. Hadirin, bisi anu pernah nganyeri indung bapak, inget-inget di dosan. Bisi aya nu pernah murakeun cai panon indung bapak, inget-inget di kalakuanana.
besi ainu pernah menjatuhkan air mata orang tua, inget-inget deh dosana. Besi ainu pernah nyentak kainung bapak, inget-inget deh sentakanana. Hadirin, coba inget-inget deh kelakuan orang kainung bapak, inget-inget deh dosa-dosa orang kainung bapak, ingat-ingat kembali durhaka kita kepada orang tua. Hadirin, ridallah biridal walidaini, kariduan Allah tergantung kariduan nu jadi inung bapak. Sanajan orang legok nyenang, penting dipakai tahajud, berang dipakai puasa, munga haji tiap tahun, umroh tiap bulan, sodakoh miliaran, pengajian unga poe, tapi lamun nyerikeun hati inung bapak, demi Allah 7 pintu surga ditutup ku Allah. Hadirin, hadirin, ingat-ingat di kelakuan orang kainung bapak. Ingat-ingat kembali perjuangan orang tua kita ke orang. Sim kuring yakin kabeh nu hadir punya mata batin yang paling dalam. Coba bayangkan ku mata hate, penting aina dia hareupeun urang keur nangtung inung bapak urang. Tatap setan anak lamun teu bisa ngabayangkeun wajah ibu. Iblis anak lamun teu bisa ngabayangkeun wajah bapak. Coba bayangkan di hadapan urang enak keur nangtung inung bapak urang. Tatap wajah ibu kita, pandangi wajahnya. Dialah wanita satu-satunya yang cintanya tidak akan pernah luntur. Dialah wanita satu-satunya yang cintanya abadi. Dialah wanita satu-satunya cintanya sejati. 8 bulan beteungna dieusian ku urang. Belaan pae jeung hirup ngaluarkeun awak urang. 2 tahun nyusuan urang. Urang gering diubaran, urang lapar dihuapan. Beliau ajarkan kita berjalan, beliau ajarkan kita berpakaian. Urang labuh ke lempang, lain disentak, ditangkep, dicium. Hadirin, kumaha lamun nepi ka maut neung urang. Urang can pernah minta ampura, memeluk erat, bersujud, bersimpuh, memohon maaf dengan dosa yang pernah kita lakukan. Sabelahna aya bapak urang, tatap wajahnya. Urang kadang-kadang sok deket kene ka inung daripada ka bapak. Urang kadang-kadang lebih dekat dengan ibu daripada ayah. Urang kadang-kadang nyaah kene ka inung daripada ka bapak. Anak setan nu ngomong mending kene maut bapak daripada maut inung. Padahal sore, isuk, siang, malam dina sirah bapak nganukur anak, anak jeung anak. Tapi sementara anakna anu keur nipu, ngabohongan, nepi ka pernah marurakan cai panon jeung cikesang bapak gara-gara kelakuan urang. Hadirin, kumaha lamun balik ti dieu bapak urang sudah menjadi jenazah di hadapan Allah, diselimuti dengan kain kafan. Bari urang can pernah nangkep, bersujud, bersimpuh, memeluk erat tubuh ayah kita, memohon maaf dengan dosa yang pernah kita lakukan. Waktuna ayeuna rek mentah hampura ka inung bapak. Malaikat jeung rasul nyaksian, malaikat dan rasul menyaksikan, bumi dan langit menyaksikan, Allah menyaksikan. Sok bayangkeun ku hate, penting ayeuna urang keur nangkep inung bapak urang bari mentah hampura. Bayangkeun ku hate, tangkep inung bapak urang mentah hampura ka Allah. Mudah-mudahan membayangkan memeluk kedua orang tua menjadikan penebus dosa-dosa kita yang pernah kita berbuat kepada orang tua. Tangkep, ciuman, bari ucapkan doa nu husuk. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi mujizatin nabi, bi syafaatin nabi, bi barakati ta'zimi maulidin nabi, wa bi barakati talabil ilmi hasil maqasidana. Ya Allah, sok sebutkan kahayang, sok bebas ka doa, mumpung aya malaikat jeung rasul ngaminan. Nu boga panyakit bejakeun, nu boga kanyaa bejakeun, nu boga kahayang bejakeun, nu boga keluh kesah bejakeun, nu boga unek-unek bejakeun, nu boga nyeri hate bejakeun, nu boga masalah bejakeun, nu boga dosa bejakeun. Malaikat dan rasul mengaminkan doa kita. Hadirin, Allah Maha Kuasa. Mudah-mudahan inung bapak urang tos maot penting anda dihadirkan malam hari ini ka lapangan di gemboknya nangtung hareupeun urang, bari ngangkatkeun panangan,
muragkeun cai panon ngucapkeun amin amin karena bunga ningali anakna bisa ngadoa husnu hareupeun Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wadkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tawakabubar bacakan suratul Fatihah khusus untuk orang tua kita sing husu. Mudah-mudahan Fatihah yang khusus jadi kado terindah buat orang tua kita. Nu aya keneh paranjang umur, nu tos teu aya kenging rahmat dan maghfirah di alam kubur. Ala hatihi niyah wa kullu niyatin shalihah ila hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi ahli kubur khususan abina wa ummina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Mudah-mudahan bapakna hajatna sing jadi hajat nu barokah. Mudah-mudahan putrana sing jadi murangkali anu soleh. Dan mudah-mudahan malam hari ini semua yang hadir mendapatkan rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Hadanallah yakum azmain billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.